What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Ah, nika tong benci kakuring sabang kuring gelis nika meron upami anjeun ngalengitkeun potongan rambut buriti, hilami anjeun nagaduhan anjeun jalan dina kontol anjeun poh langkung sae. Panginten tanisa ge nelepon anjing burit anjeun upami anjeunna kantos meron tunana sareng ahli bedah otak atanapi pengacara anu anjeunna jalir nika. What?